No, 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 no. Bangsat. Aing kepikiran wae hirup, padahal hirup aing geus geunah, sawah geus loba, pabrik di mana-mana, duit loba, babeh pensiunan, tapi kunaon aing teh payu-payu wae ka awewe teh euy. Era mang tahun-tahun aing mah aslina teuing. Mang tahun-tahun kanu sabun wae. Kaelekeun si urak bener si urak mah. Beungeut jiga bayawak oge payu we ka awewena. Heueuh si urak aing mah batur euy. Urak! Ka dieu. Buru baturan aing. Eh si anjing sepeda di alung-alung, cicing baturan aing di dieu atuh maturan. Aing baturan itu. Ngojay euweuh batur, aing ngojay di irigasi. Sorangan wae ngojay euweuh batur. Sidik aing rek menta batur aing ngajagaan sawah babeh aing euy. Bisi aya nu ngangkat lebar sawah manghetar-hektar. Keur jagaan ke urang keur kawin. Tapi aing memang lebarkeun aing ka maneh. Sia manglebarkeun kumaha? Bapak maneh mah boga sawah manghetar-hektar loba, pangsiunan, pabrik loba. Tapi maneh teu kawin-kawin. Beda jeung aing. Aing mah geus mutuskeun tilu awewe. Heueuh nya eta ge aing era euy sok minder ulin jeung maneh teh. Beungeut maneh sakitu jiga biawak aing payu ka awewe geus mutuskeun tilu awewe. Tapi aing gitu nu beungeut kasep kieu, tanah loba, pabrik di mana-mana, tanah hektaran. Babe aing pensiun tapi embungeun awewe kunaon heuh. Ka aing, aing mang tahun-tahun kanu sabun wae. Maneh kalau mulai tegarana maneh ngojay, teuneuh lah itu poekeun lah baju. Heeh, kurang poekeun. Tuh di jembatan, di jembatan. Ah, maneh mah boga kenang teh lain gunakeun euy. Hayang lagu naon? Cik atuh hayang lagu hayang kawin sekalian mah. Joget nu geunaheun. Heeh. Sok hiji joget nu geunaheun. Dung dung dung. Siap. Lagu hayang kawin. Hiji, dua, tilu. Hayang kawin win win win, hayang kawin euy geus teu kuat berang penting ku sabun wae. Nah, sia jajal kanu sabun. Da aing mah tuh. Tinu lagu hayang kawin kumaha jajal kanu sabun gitu. Da aing mah heueuh da emang buktina nyata aing mah mang tahun-tahun kanu sabun wae can pernah ka awewe. Eh kalem kalem poho aing euy nangkring teh meh geunah. Tempoh lah di ma aing ieu liwat geus asak acan tempo cek si Uga gitu. Bawa tanyakeun we geus asak can geus asak bawa ka dieu. Mun acan asak simpan di ditu. Heueuh teuneuh lah balik ka dieu deui. Ah, si Uga mah nyari-nyari patuhun wae. Aing keur lapar kieu teh jeung nyen liwat sagala bisa beuheun atuh ieu mah euy. Mending urang buru-buru cokot ieu mah. Baju euy. Si urang kecuali laleuat teuing. Nyaho aing teh lapar keur ge mawa ka si emak ka lebak. Anjing aya baju bola euy. Kabeneran aing keur butuh jangkep futsal penting. Nuhun Gusti, tuh milik ka mana. Balik ah. Urang lila-lila teuing. Malah baju urang dipaek anjing. Usaha budak. Poho sepanar. Berusuh ieu teh mah. Eh, anjing motor sebutut ieu. Eh. Asup gigi euy. Nyarusuh bangsat. Pas. Eh, siapa yang hirup apa? No, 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 no. Bangsat. Lewat bangsat. Ampun, ampun, nak. Moal kali-kali deui ya. Nah, naon ngabangsat di lembur aing? Abi tengah dua acu ya, ngadu acu bapak abi. Heuh, tong kudu ngabangsat kabeuri ku kolot sia ge. Henteu. Hayang disiksa. Ali mah. Nangtung. Iya, ku aing harus dikasih tahu rek. Pukul. Langsung. Kali deui ku aing ajar. Ieu sakali deui, ieu sakali deui. Sok. Sok. Kuman. Sok lalapkeun rek. Ampun. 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 Geus. Ka dieu. Lah apa ya? Tong perih-perih. Yuk. Aing tanyaan ieu. Ah. Aing teh tah ngudag bangsat ieu pecah hese. Cik ngaon maneh sageunahna aing kurang bager kumaha ka sia. Sia ngabangsat ku aing diampuni keneh. Mun sia datang di warga Golodog sia geus dipabak tah maot sia anjing. Mun ku aing lain muhun-muhun. Ku aing mun sakali-kali deui sia kitu ngabangsat wa melantah ke ieu anjing. Sok. Naon rek kabur ka mana sia? Cicing. Hah? Ampun. Ampun, Kak. Geus beunang kieu ngadaon ceurik anjing. Rek ribut sia jeung aing. Hah? Cik balik ngomong teh. Asli moal. Nah, sakali deui kasih tahu geus. Cenah balik. Langsung anjing. Di nu virus buruk. Virus. Tah, kelek aing seseup anjing. Au. Bau. Sok. Sejak ti ayeuna geus tong ngabangsat-bangsat di lembur aing. Sok sia balik anjing. Ku aing si kabur disiksa. Balik. Sok sok. Anjing gagal deui wae. Geus dua kali aing mau. Sok sok da sia mawa liwat bet kalila-lila teuing jadi aya bangsat. Heeh, da atuh gah. Neangan Si mah can asak. Lembur mana anjing? Mau neangan ngabangsat. Can nyahoeun ieu lembur boga bedug. Heeh, atuh daga. Da apa urang oge teh tadi teh papalewat jeung urang di ditu. Tong ngabalila mah kan sok-sok balik lah. Urang mandi mandi mandi. Oke guys. Oke guys, banyak senang. Pantengin terus YouTube Uga Bedog. Yo. Jangan lupa subscribe, like and comment, terus share-nya. Hatur nuhun nu tos ngadukung nyungkeun video anak mugia kapayuna janten jalmi sukses. Yo. Hatur nuhun pisan supportna. Uga Bedog. Madep. Si urang kot kali lalila teuing. Jadi kurang susulan. Anjing eta motor si urang. Motor. Oke cuy. Habis goyang. Ayo ceo. Support by Uga Bedog.